Lajengkeun hanca salajengna halaman 83. Wa tahjirul mubahi sareng ngalarang kana perkara anu mubah. Kal mar'a seperti ngalarang angon wal ikhtitabi sareng ngalasuluh minal mawati tina lahan anu teu aya ngabogaan. Wal milhu sareng ngalarang ngalauyah min ma'danihi dina tempat ngalakna. Wa ini sareng ngalarang ngalak emas sareng perak. Wa ghairihima ya hirupan. Wa ghairihima jeung salianti emas jeung perak. Wal ma'i jeung ngalarang ngalacai li syurbi pikeun nginum minal mustakhlifi tina tempat nu geus dicawiskeun. Wastimaluhu jeung ngagunakeunana itu kana cai. Wastimaluhu jeung ngagunakeunana aluqatoh kana barang temuan qabla ta'rif samemeh diebarkeun bisyurutihi kalawan make syarat-syaratna. Wal julusi sareng ngalarang diuk ma'a musyahadatil wa julusu sareng diuk ma'al musyahadatil munkari sarta jalma anu nyaksikeun kamungkaran. Iza lam yaqdir kecuali di mana-mana henteu uzur. Wa tafattuli wa tataffalu sareng bubudakeun fil walaimi dina walimah. Wa huwa nyaeta ad-dukhulu bi ghairi idznin asup bari teu aya izin. Au adkhuluhu atawa ngasupkeunana jalma hayaan kana era. Wa yukrima jeung yen ngamulyakeun almar'a ka jalma itqau syarihi karna sieun kagorenganana. Wa ada mutaswiyati baina zaujat jeung henteu berlaku adil di antara para istri. Wa hurujul mar'ati jeung kaluarna istri muta'attirati barina sesengitan au muzayyinatin atawa bigindingan. Walau mustawratin sok sanajan walau mustawratin sok sanajan ditutupan. Wa bi izni zaujiha jeung aya izin salakina. Ingkanas di mana-mana itu mar'ah teh tamuru ala rijali eta ngaliwat ka pirang-pirang lalaki al ajanibi anu deungeun-deungeun. Wasihru jeung haramna sihir. Wal khuruju anit ta'ah jeung kaluar tina kataatan. Wa khuruj jeung kaluar anit ta'atil imami tina kataatanana pemimpin. Wa tawalla jeung ngurus ala yatimin ka yatim au masjidin atau masjid au liqadain atawa kana sebuah keputusan au nahwi dzalika atawa saumpama contoh model kitu. Ma'a ilmihi ma'at alamahu sarta nganyahokeunana kana itu kewajiban. Bil ajazi kalawan apes anil qiyami tina ngadegkeun atau ngalaksanakeun bitil kal wadhifah kana eta pagawean. Wa iwa'udz zalim sareng nyumputkeun jalma zalim.
Waman uhu atawa nyegahna miman tina jalma yuridu anu ngamaksud akhdul haqi nyana kana hakna minhu ti itu jalma dolim. Wa tarwi'ul muslimina sareng nyingsieunan jalma muslim. Ayat ngeprank. Wa motorik jarang ngabegal. Wa yuhadu jeung dihad bihasbi janabayatihi jinayatihi ukuran jinayahna. Imma bita'zir anapun ku ngalangkungan ta'zir hukuman au biqot yadin wa rijlin atanapi ku dipotong pandangan sareng sampean min khilafin secara bersilang au yaqtulu atawa ngabunuh au biqotlin atawa ku dibunuh wasuliba jeung disalib. Wa minha jeung di antara dosa badan teh ada muwafa bin nazari eta henteu nyumponan kana nazar wal wisoli fi shaumi sareng terus-terusan puasa wa ahdu majlisi ghairihi jeung nyokot tempat nu sejen. Au zahmatihil mu'diyati atawa nempatan bari ngaganggu au akhdu naubatihi atawa nyandak kana tempatna. Bismillahirrahmanirrahim. Penjelasan tina perkara anu masih pakuat pakait sareng naon? Dosa badan. Insyaallah tamat kanggo dosa badan. Ayeuna penjelasanana wa tahjirul mubaih. Ngalarang kana perkara anu naon? Anu meunang. Anu boleh. Perkara anu boleh loba seperti dia mah dicontohkeun ka mar'ah wal ikhtitab ngangon atanapi ngalasuluh minal mawati tina taneuh anu teu aya nu ngabogaan. Maksudna taneuh anu hakulah hak diaku hak dipake diaku ulah hak digunakan tapi di pemilik mah teu meunang. Bahasa di urang mah hakulah. Eta teh dina bahasa kitabna mawat, taneuh anu mawat anu henteu ngagaduhan pemilik. Lamun jalma arek kangon dirinya, lamun jalma aya kalasuh dirinya teu meunang dinaon? Dilarang. Loba perkara-perkara anu boleh tah nu boleh mah teu meunang dilarang. Kadang-kadang jelema atas dasar profit keuntungan anu meunang ge dijadikeun naon? Teu meunang. Tidak boleh melewati daerah ini kecuali naon? Mulus. Jalma nu ngalakukeun pemerasan itu biasanya mah hati-hati hal-hal anu boleh sebenarnya. Tina anu boleh kemudian kumanehanana diduitkeun. Kusabab loba nu hayang sehingga diduitkeun. Berikutnya ngagunakeun barang temuan
Sateuacan diebarkeun nu upami urang mendak barang-barang temuan ulah langsung dipake kelompang di jalan. Waduh geuning aya duit ya, aya dompet usina duit 1 juta. Wah, ieu mah rezeki. Ulah langsung dianggap rezeki. Eta teh status awalnya adalah sebagai lukotoh. Hartosna barang temuan, papangihan. Menang teu digunakeun ku urang. Menang syaratna teh nyaeta kudu disalabarkeun. Urang nyieun pengumuman saha anu kalengitan duit maka mangga sumping ka simkuring. Nah kudu dijelaskeun sabarah-sabarahna eta mah teknis. Arek disebutkeun, lamun disebutkeun bisi pangaku-ngaku. Mun disebutkan umum abi 1 juta nya, umum 1 juta. Nya nu abdi eta mah padahal mah niatna jalma jahat. Ari teknis teh mah kumaha we? Mangga eta mah. Ari disebutkeun mangga lamun teh mah bisa memastikan bahwa barang tersebut itu akan kembali kepada orang yang berhak. Nu teu meunang sote eta barang jatuh ka jalma anu teu berhak. Ingat, lukoto itu bukan berarti barang halal bagi kita. Kecuali eta barang lukoto teh lamun geus disalabarkeun eueuh wae nu ngaku. Yakin eueuh nu ngaku, maka boleh urang digunakeun dengan catatan urang kudu siap-siap mengembalikan di mana-mana aya pemilikna anu benar-benar akurat bahwa itu adalah pemiliknya. Siap dibalikeun deui. Aduh cenah ieu mangih motor euy sisi jalan. Da nu bogana. Mungkin teu? Moal mungkin. Aduh mangih mobil sisi jalan. Pake we ku urang. Moal mungkin gitu mah. Ari nu disebut mangih mah adalah hiji barang aya kapanggih di tempat anu lain tempateunana. Samodel mangih dompet di tengah jalan. Apakah jalan itu adalah tempat pikeun dompet? Sanes. Tapi lamun mangih motor sisi jalan, apakah sisi jalan teh lain tempat motor gitu? Tempat motor, tempat mobil. Jadi lamun urang make motor sisi jalan atau mangih mobil sisi jalan boleh disebut lukotoh eta. Sebab eta mah tempatna gitu. Lamun urang nyokot tina barang tina tempatna, maka lain lukotoh dia tersebutna. Bangsat. Ari lukotoh mah nyaeta nyanak barang tina lain tempat biasana gitu. Mun kitu mah saban-saban papanggihan anu katampo bisa papanggihan. Itu istri itu aya istri cenah. Berarti lukotoh. Ada jelema mah di mana orang dipantes ayana. Salajengna wal julus ma'a musyahadatil munkar teu meunang tah. Didiukan babarengan jeung jalma-jalma nu keur nyaksian kamungkaran. Nu nyaksian dosa. Contoh nyaksian judi, nyaksian anu keur gerelut. Bari nu nyaksianana teh nyeponsori karena eta gelut. Nu gelut teh lain kalah dipisah. Tapi kalau dihucu-hucu nepi ka sapejetna tah eta musyahadatul mungkar disebutna teu meunang. Lamun kabeneran urang nyaksikeun kamungkaran, heg urang teu bisa terhindar tina eta menyaksikeun kamungkaran,
berarti dalam kondisi si udurnya, maka teu aya masalah gitu. Ngan hate ulahnya tujuan. Salajengna wa tatafuli gawe bubudakeun. Ari awak jangkung gede, jamotan kumisan, awak badag, tapi kalakuan bubudakeun. Pil walaim bubudakeun atanapi cengos. Geuning budak leutik mah cengos lain. Budak leutik mah sok lamun budak leutik, budak TK oleh dibagi tuangeun, dibagi naon. Oleh tuangeun wae dibagi naon, sok kumaha eta budak. Wah, paheula-heula, abi bu gitu kan? Hayang paheula-heula. Tah eta teh bubudakeun lamun keuna ka jalma anu dewasa. Fil walaim di walimah. Katingali lah jalma anu rakus di walimah. Jadi di walimah masuk sanajan boleh dimakan, tetapi urang kudu tetap menjaga etika ulah tiga budak. Wa yukramu mar'u in qausyarihi, menghormati seseorang karena atas dasar sieun kagorenganana. Ari menghormati seseorang teh kudu aya dasarna. Hiji menghormati karena ilmuna, dua menghormati karena solehna. Aya sisi-sisi positif anu kurang dihormati. Tetapi lamun ka jalma anu goreng, aya teu jalma anu naon jalma anu betul-betul berkhidmat kepada orang yang berbuat jahat. Kusabab sieun eta jalma teh berbuat jahat. Ayanya model pemimpin anu dolim, urang terpaksa taat ke pemimpin anu dolim, sabab lamun teu taat maka urang mendapatkan masalah. Lain wae pemimpin, kadang-kadang dina pergaulan oge kitu lain. Aduh, lamun teu ilu teu akur jeung si eta pasti bakal masalah ieu. Akhirnya mah kurang di hormati. Aya teu model kitu? Aya. Dina pergaulan sehari-hari oge ayanya. Seseorang dihormati karena sieun kajahatanana. Tah urang mah ulah menghormati. Lain berarti kudu berbuat jahat. Lain berarti urang kudu ngabalas ku kejahatan deui. Tetapi maksud dirinya teh nyaeta urang dina hate ulah ngarasa dia itu adalah orang hebat. Tapi kan timbul rasa ngagung-agungkeun ka manehana. Terus wa ada mutaswiyati baina zauzat. Henteulah dia di antara pirang-pirang istri, taya mah khusus bagian pamegat. Anu boga pamajikan leuwih ti hiji. Lamun boga pamajikan leuwih ti hiji nya, ade maman bisi. Menang-menang gitu pamajikan leuwih ti hiji. Salaki leuwih ti hiji. Oke. Pamagat mah boleh ta'addudu zauzat, boleh nyadong ari istri mah tidak boleh. Pamagat boleh poligami, istri tidak boleh poliandri. Anu boleh ku istri jeung ku pamagat mah hanya poli. Jeung poli naon? Polibal. Tah sok sanajan istri nu pertama sudah tidak menarik lagi, geus ruksak awakna, geus teu aya daya tarik deui. Sementara istri kedua masih kene menor, masih sangat gede kene setrumna, ulah nepi ka gawe teu adil. Boh dina nyicinganana
atanapi nganapa kahanana kanu kolot teh wayahna nya mah uang belanjana mung sakieu satengahna tina istri anu kadua. Sebab istri anu kadua mah masih pantas kene didangdanan, memerlukan biaya anu lebih besar dari mamah mah di dangdanan oge antara di dangdanan jeung teu sarua kalah jahat duit gitu temenan eta teh nya cek istri nu kahiji teh akang mah bisa oli abina pejat teh usaha kapan ku akang teh ya baheula mah abi leuwih geulis daripada si eta. Jadi kudu adil. Sebab kalau ketidakadilan itu akan menimbulkan papasean. Cacak-cacak adil oge masih kena menimbulkan pasea komo deui ieu lamun sampai teu adil gitu. Ieu mah bisi di antara santri atau mustahil gitu tanya. Bukan istri. Kapan boleh? Masna wasulasa gitu. Tapi rata-rata istri tidak mau dimadunya. Tapi aneh, tidak juga mau diri racun. Pilih mana, di madu atau diracun? Diracun. Kalau tidak mau di madu, diracun. Bahasana di madu, hari madu teh kan ngeunah, amisnya enak. Nah, dia tersengaja, padahal sesuatu yang tidak enak kata tanya, tapi disebutnya di madu, kata eufemisme, pelembutan bahasa. Samodel ieu bahasa pasantren disebutna teh pondok. Ari pondok teh kan bahasa Arab, punduk teh hotel artina. Kenapa eta kobong disebut hotel? Eta teh yang mencitrakan kepada santri bahwa hidup teh lain di tempat anu goreng tapi di hotel sok sanajan kenyataanana 11-12 jeung ka kanan we. Jadi penting oke bahasa itu. Wadaya ayah santri wudu bisaan ka ngajengan mana-mana teh narayuna teh. Tenang ulah putus asa make kudu kaluar tina santri gara-gara wudu. Ingat anu wudu teh eta nu pangheulana naik derajat keilmuanan. Padahal wudu mah wudu gue. Nah eta sengaja di bahasa anak itu supaya manehanana teh betaheun teu ini di pasantren. Atau bahasa leuwih ekstrimna deui moal naik derajat keilmuan lamun canaon. Tapi loba we anu kapangaruhan oge. Nya teu nanaon lah. Da sesuatu yang positif ieu. Kadang-kadang kata-kata itu juga menimbulkan satu sihir atau menimbulkan hipnotis gara-gara kata-kata. Penting mentaknya mengolah kata-kata itu. Pada tukang dagang tinggal di tukang dagang. Pada barang ke tempatnya halus, bahkan orang teu aya minat arek barang beli tadi nama kadinya. Ngan kusabab eta bahasana halus, panampianana ka urang halus, anu teu niat balanya oge, akhirna mah beak duit kabeh balanya di eta tempat. Nah itu karena kehebatan hipnotis kata-kata. Mantake kata-kata sok diolah ke urang sebaik mungkin apalagi untuk menyebarkan kebaikan dan kebenaran. Ulah ieu mah ongkoh kebenaran tapi disampaikan dengan kata-kata yang tidak baik. Akhirna mah bagaikan durian, di dalamnya enak tapi di luarnya penuh duri. Nah, bikin jalma ngecat apal kandung masih ada heula sebab pasti cucuk eta teh. Nah. Jadi meskipun ada kalimat kulil haqqa walau kana muran, katakan kebenaran itu meskipun pahit, lain berarti kudu goreng sumut. Lain berarti kudu ucapan teh kudu sangeunana. Udah benar diucapkan kurang.
dibungkus dengan kata-kata yang tidak baik, kan jadi tidak menarik. Jadi kebenaran itu lebih bagus kalau ditampilkan dengan lebih menarik. Berikutnya, wa wurujul mar'ah muta'attirah au muzayyanah walau mustawratin. Kaluarna istri bari make sengitan atau gigindingan sok sanajan tertutup wa bi izni zaujiha jeung atas izin salakina ingkanat tamulu ara rijal. Lamun teh mah ngaliwat ka pirang-pirang lalaki dengan al-ajanib. Jadi dia menjadi alat nama ada tujuan memakai sesengitan pikeun istri sok sanajan diizinan ku salakina tapi atas dasar hayang dipunten ku saha ku lalaki sejen. Tah eta menjadi masalah nama. Ari make sesengitan boleh mubah silakan. Terus muzayyinah gigindingan ya silakan. Nu teu meunang sote nyaeta supaya aya dina hati hayang menarik kepada laki-laki yang lain. Nah, padahal mah gigindingan aya saha? Aya salakina. Dari mar'ah teh perempuan teh eta senada dan seakar kata dengan kata mir'ah. Mar'ah hartina awewe, mir'ah teh hartosna enteung, cermin. Jadi lamun teh aya mar'ah pasti sana ada mir'ah. Lamun aya istri pasti aya enteung. Bersunyi-sunyi belajar memperhatikan pelajaran butuh. Glemreng, aya nu murang, aya kenal eta teh. Biasana di lain di pamegat eta. Biasanya di mana? Di istri gitu. Mira. Sebab wanita itu memang kecenderungannya adalah mempercantik diri. Lamun pamegat mah mempergagah diri, sok lamun nyeun imah we nyeun imah. Pasti pamegat mah lebih senang kepada penampilan luar outdoorna supaya kelihatan indah. Gaya. Tapi istri mah resepna teh kumaha hardeng nang halus, kumaha persina nu pantes. Bener teh gitu. Nya gitu. Ulah disalahkeun. Wah, cenah ari istri mah sok beda. Hayang nanti pamegat. Heuh, kapan kana istri mah di mana-mana ge beda jeung pamegat. Lamun akur mah jangan aya perbedaan istri jeung pamegat. Kusabab perbedaan itu bukan perbedaan untuk berpisah, tetapi perbedaan untuk bersatu, saling menutupi kekurangan yang satu dengan kekurangan yang lainnya. Lamun bapak ngontrol, kapung pameget, ya Allah, kapal pecah. Kadang-kadang cancut dina bantal. Wah, acak-acakan we. Geus puguh harum nama, geus bau 7 mulun. Campur antara bau kesang jeung bau bawang. Tapi lamun lebet ka kobong istri, ka kamar istri, rapi tertata dengan baik. Bau sami. Nu nyebut sami berarti eta asup ka kamar saya. Tapi kecenderungan balik itu ketika bersatu antara suami dengan istri, sok kadang loba pasea antara salaki jeung pamajikanana. Pamajikanana teh rudet ka salakina teh gara-gara salaki salah heuneun anduk. Salaki teh geus mandi langsung teuneun anduk teh lur dina naon? Dina porsi sageunahna. Hari pagi laki-laki mah dan hidup bersama laki-laki lagi itu no problem itu teh. Sesuatu anu biasa dan enjoy saja. Tapi ketika sudah rumah tangga, pasti Anda akan menemukan masalah dari istri Anda. Bener eta teh sok. Sama bapak ki ngalaman. Lamun urang ngambil emosional, oh dengar tipisan. Kapan watak lalaki memang kieu. Umpama urang egois nu model kitu.
Istri oke bisa egoisme. Kapan istri kayak kieu. Akhirnya tidak ada titik temu. Yang bagus itu begitu istrinya nyarekan, "Ya bapak salah nunun aku, dia wae teu hidung pisan." Cek bapak teh, "Hatur nuhun mah tos diberesan deui." Sehingga aja saling menghargai, pamaga menghargai ke istri oke. Mantake karena ge zauz pasangan. Ketika seorang suami menjadi raja, maka istri bukan jadi wakil raja, bukan, istri menjadi ratu. Raja jeung ratu teh kapan? Setara dan sejajar. Nah, gitu. Sok sanajan di luar awak itu juga gagah, memimpin mulai hebat. Balik ke imah nama bertekuk lutut di hadapan istri. Sebab ada wilayah-wilayah yang tidak bisa diganggu dari istrinya itu. Hiji mengenai aturan dengan anduk. Dua, dina masalah beberes imah. Pan ari pameget patas ngepet asa ngeunang gawe ditincakan deui nya. Tapi coba istri kamu tas ngepet ditincakan niku pameget pasti dia akan sewot luar biasa. Sebab ada sesuatu yang tidak beres, hal-hal detil yang sifatnya keindahan, yang sifatnya kerapihan itu ada di istri. Mantake naon sabab pameget geus nikah mah lebih rapih daripada pameget anu teu pernah nikah. Benar teh? Tingali kaurus da, benar teh? Papisah we jeung pamajikanana, gembel deui. Kawan ngurus. Naon sababna? Ngangge acuk tos dilepetan dina lomari tos disetrika. Pantes katingalina. Padahal mah teu pernah nyusul lalaki mah. Boro-boro nyetrika boro-boro ngalipetan diteun dina lomari boro-boro. Istri nu ngalakukan model itu kan jadi akhirnya mah sesuatu yang indah. Itulah pamagat menghargai istri menghargai pamagat sehingga lahir yang disebut baiti jannati, rumahku adalah surga. Sampai kararawin lah. Resepnya. Beca, bisa biola. Pamagat punya semangat jam nyen imah. Da istri mah tidak terlalu bersemangat nyen imah teh. Mun menata rumah semangat. Pamagat mah semangat membuat rumah. Tapi lamun imah geus jadi, pasti pamagat mah teu betah nyicingan imah. Gawena teh hayang kuat keluar we. Sabab lamun cicing di imah we puyeng. Bener teh gitu. Tinggal di pamagat mah. Pasti pergi pagi pulang sore. Padahal mah anu nyieun imah teh tak pamagat. Nu nempatan mah adalah istri. Bener teh? Nah, itulah. Jadi ongkoh pangyieun kun imah teh tapi lain jam we anana yang istri. Nah, dan untuk berteduh anak-anaknya di sana. Oh, indah kehidupan rumah tangganya. Mata kempek gerak nararingkah gitu. Geus waktu kayaknya geus wae. Ulah kene ayeuna mah ki ingin can lempeng wae aya kawin. Tata dari mulai sekarang mulailah segala sesuatunya dengan doa. Jadi ngadoa ti ayeuna ya Allah usia sekian abdi hoyong nikah insyaallah dikabulkeun. Ya Allah usia sekian abdi hoyong gaduh rumah tangga maka dikabulkeun insyaallah ku Allah. Ti ayeuna ngadoana ulah aya hayang ayeuna karek ngadoa. Lalu kurang punya sebuah proyeksi di masa yang akan datang, start mulai ngadoanya dari sekarang ini. 5-10 tahun sebelumnya bergantung kepada besar dan kecilnya proyek tersebut. Hayang gawe nu mapan, nu resep, nu enak, nu nikmat urang ti ayeuna sadoa ya Allah sok sanaos aji abdi masih keneh jadi santri. Tapi abdi hoyong mendapatkan tempat damel abdi anu rawaseun pikeun abdi anu gampir rezekina pikeun abdi ngadoa ti ayeuna mula insyaallah ke dina waktuna urang pasti bakal mendapatkan. Urang hayo diajar rukun Islam syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Sementara orang teu pernah ngadoa ka Allah hayang haji. Hari manasik nama geus saya diajari ke urang. Tapi urang ngadoa teu ka Allah. Kudu nama ketika urang belajar
ngalogat kitab tentang manasik haji, saat itu urang ngadoa ka Allah, tulis Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, abdi moal ge ku Gusti ditakdirkeun abdi belajar tentang manasik haji, kecuali Gusti bakal ngabulkeun ka hoyong abdi dina waktos sekian tahun hoyong tiasa naik haji. Ngadoa ti ayeuna, segala sesuatu kudu dititipkeun melalui proposal doa. Nah gitu. Sebab doa itu adalah langkah pertama dari usaha. Oh cenah rek kumaha mane mah usaha. Nu ngaran doa teh kudu dibarengan ku usaha. Kan aya jalma nu kitu nya beperikiranana. Doa we jeung ngadoa, leg ka doa. Hayang sesuatu mah bisa dicapai hanya dengan usaha jeung gerak. Eta teh jalma teh bodoh. Sabab doa itu adalah bagian daripada usaha. Setar pertamanya itu adalah dengan doa. Sabab akan ada perbedaan orang yang suka berdoa dengan orang yang tidak suka berdoa. Boh startna, boh prosesna maupun endingna pasti bakal berbeda. Jalma anu berusaha disertai dengan doa, diawali dengan doa, pasti dia akan serius. Ketika berhasil pasti bersyukur, ketika gagal dia tidak akan putus asa, sebab yakin anu berhasilkeun atau ngagagalkeun adalah pada akhirnya takdir Allah Subhanahu wa taala, sehingga hidupnya tidak stres. Tapi lain lamun jalma melalui sebuah usaha tanpa doa, dia akan menjadi orang yang ambisius. Lamun berhasil sombong, lamun teu berhasil putus asa. Itu orang yang ambisius, yang startnya sebuah usaha tanpa dimulai dengan doa. Di tengah-tengah proses orang harus mulai melangkah usaha yang mulai dijalani kurang, maka disertai pula dengan doa supaya terkawal. Doa, ya Allah abdi parantos melakukan langkah-langkah ayeuna abdi nuju berproses. Ya Allah lancarkan sadaya urusan abdi. Lamun dia berhasil, dia bersyukur dan akan semakin menambah energi positif pada dirinya. Lamun gagal, dia akan serahkan kepada Allah. Dia tidak akan putus asa, hidup tetap enjoy. Itu orang yang disertai dengan doa. Di akhirnya, di endingnya berdoa pula. Yang akhirnya bagaimana? Ketika dia mampu mencapai satu hasilnya, akan ada dua kebahagiaan. Yang pertama adalah kebahagiaan dia mencapai yang diinginkan. Yang kedua adalah kebahagiaan dia bersyukur kepada Allah. Dua kebahagiaan. Tapi orang nu ambisius mah tanpa doa, ketika dia mendapatkan apa yang dicapai, akan ada satu kebahagiaan dan satu kegelisahan. Satu kebahagiaannya itu karena dia telah mencapai apa yang dia inginkan, tapi kegelisahannya, aduh kurang teh hayang deui anu. Dia galau lagi. Kebahagiaannya tidak nempel lama pada dirinya, karena dia langsung melihat orang lain lagi ingin lebih ini lagi. Nah, gitunya. Jadi silahkan tuliskan keinginan Anda beberapa tahun yang akan datang. Tuliskeun ti ayeuna. Prosesna hoyong naon heula, tahun ieu hoyong ieu, tahun ieu hoyong ieu, tahun ieu hoyong ieu. Tuliskeun di handapna. Ya Allah, kabulkeun ka hoyong abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billah. Insyaallah bakal terwujud gitu. Insyaallah bakal terwujud. Anapun apakah orang yang berdoa itu usahanya tidak akan diuji oleh Allah. Ari ngaran ujian mah kanu arek kanu ngadoa, kanu teu ngadoa, KBG pasti akan mendapatkan tantangan dalam prosesnya. Pasti akan mendapatkan tantangannya. Ngan beda-beda. Nah, zaman ngadoa mah ketika mendapatkan tantangan tidak akan segelisah orang yang tidak berdoa. Itu masalah. Kan tujuan hidup bahagia lain. Bukan tercapai tujuan dan cita-cita. Tujuan hidup mah dan pada akhirnya ketika seseorang telah mencapai satu titik kesuksesan, maka dia akan merasa hampa dengan kesuksesannya itu. Tetapi orang yang berdoa senantiasa di dalam hatinya, ketika dia mencapai satu cita-cita dan tujuan, maka cita-citanya itu tidak akan berhenti di sana. Dia akan memberikan kemanfaatan kepada orang lain, sehingga dia akan menjadi berbahagia. Bahkan tilu kebahagiaan teh.
Hiji, kebahagiaan tercapai cita-citanya. Yang kedua, kebahagiaan bersyukurnya. Ketiga, kebahagiaan bisa berbagi dengan orang lain, sehingga dirinya terus dihampiri dengan bertubi-tubi oleh kebahagiaan. Itulah orang yang memulainya dengan doa, berproses dengan doa, dan endingnya dengan doa. Itulah pekerjaan santri. Nah, pekerjaan santri modern. Terus doa itu harus betul-betul oleh kita itu dengan sepenuh hati. Ulah ukur dina lisan we wungkul kawas doa rek ngaji. Dina lisan we loba nama. Benar teh? Nah, orang kadang-kadang khusyuk ke doa rek ngaji. Kadang-kadang henteu, geus datang ngajengan euy. La ilaha illallah langsung kalimat thayyibah. Padahal yang paling utama adalah kehusuan kita dalam hati. Sok biasakeun, keur sakali ngadoa mah kudu khusyuk. Cik, lamun urang keur buka puasa aya doana henteu? Nah, urang teh khusyuk ngadoana atawa khusyuk bukana? Padahal eta teh kesempatan Gusti Allah. Salah satu waktu mustajab itu adalah doanya orang ketika berbuka puasa. Manfaatkan dirinya. Cuk nafsu meletup-letup ingin segera menerjang makanan. Kayak geura dirontok we tadahareun teh. Bener teh gitu. Tapi di sana apakah kita mampu menunggu beberapa detik saja untuk betul-betul ke Allah mengungkapkan keinginan kita. Ya Allah, tampi saum abdi barokahna hiji abdi hoyong jadi jalma soleh, nuka dua hoyong tercapai cita-cita abdi, nuka tilu awalnya sebutan Quran Al-Fatihah. Nemek pas gitu urang buka saum, insya Allah diijabah tanggal dari itu. Iya mah, ngaruh Allah malah kesan tuh abdi kamar ulah. Sebab tujuannya adalah hanya kepada makanan. Lamun ke pembagian takjil anu ngantri teh padahal ting batur sering jejep aja babaturan penting takjil urang meunang. Nah kitunya. Bapak kadang osok ngarasa tersindir oge. Pernah hiji waktu sumping ke rumah makan. Di rumah makan tersebut aya kelompok orang-orang non muslim. Pada tuan deui sami. Kumaha bahasan teh? Hayu urang mun dibahasakeun urang, ayo urang adalah seserangan. Sok sanajan ukur kieu kok. Terus kitu langsung eta urang. Kadang-kadang urang lamun keur riungan, urang keur makan-makan jeung bersama teman-teman, kadang-kadang boro-boro urang saling menjalarkan jeung kawan-kawan gitu. Bukan diukun langsung sut ka itu ka dieu. Lupuku mah kitu. Coba urang dibiasakeun ya di keluarga kumpulkeun membuka kasadayana. Ayo suang berdoa sadayana. Nu teu tiasa kadoa wios bapa nu ngadoana hidup ngaminan. Itu akan barokah rumah modern kita teh. Ulah ieu masih tajong, sering jejak kalau jeung baturan gitu tah jeung keluarga. Kata adina curi, wancukna serakah gitu tanya. Atuh jadi insiden keur naon teh. Keur buka puasa teh kudu nama sesuatu yang membahagiakan, ini mau penuh dengan insiden gitu tanya. Ulah model gitu. Sok nikmati hidup dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan semakin nikmat hidup ini. Sakitu wallahu a'lam bishawab. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.